Sampurasun, salam damai sejahtera, Shalom. Para wargi sadayana, dina dangat ayeuna sim abdi bade medar hiji perkawis nyaeta peti perjanjian. Naon anu dimaksud sareng peti perjanjian? Peti perjanjian nyaeta peti kayu pasagi di mana di lebetna aya dua loh batu. Dua loh batu ieu aya tulisan 10 parentah Allah. Dina kitab Jabur pasal 78 ayat anu ka-60 hiji nyebatkeun yen peti perjanjian lambang kakawasaan jeung kamuliaan nana. Numutkeun kamus Alkitab, peti perjanjian ngelambangkeun kehadiran Allah di tengah-tengah umatna. Janten jelas pisan peti perjanjian ieu ngalambangkeun perkawis kehadiran Allah, ngalambangkeun perkawis kakawasaan Allah, ngalambangkeun perkawis kamuliaan Allah. Peti perjanjian ieu kedah aya di Israel. Sabab lamun perang bangsa Israel kurang percaya diri lamun teu aya peti perjanjian. Kunaon bangsa Israel henteu percaya diri? Sabab peti perjanjian ieu ngalambangkeun kehadiran Allah. Peti perjanjian ngalambangkeun kekuasaan Allah. Peti perjanjian ngalambangkeun kamuliaan Allah. Lamun bangsa Israel perang nyandak eta peti perjanjian, pasti perangna unggul. Bapak Ibu sadayana anu dipikasi ku Gusti, hiji mangsa bangsa Israel kantos kawon nalika mayunan peperangan. Malihan peti perjanjian ieu tiasa karebut ku bangsa deungeun. Tangtos ieu anu ngajantenkeun bangsa Israel janten lemah, teu aya sumangetnya. Gusti barang damel. Kunaon Gusti ngawidian peti perjanjian ieu tiasa karebut ku lawanna bangsa Israel. Kumargi Gusti ngagaduhan rarancang kage bangsa Israel. Tangtosna aya anu ngabalukarkeun naon sabab musababna peti perjanjian ieu tiasa karebut ku lawanna bangsa Israel. Salah sawios kendalana nyaeta aya di bangsa Israelna nyalira. Tapi abdi ningal yen aya rencana Gusti di mana Gusti baris mintonkeun kekawasaan Gusti, baris mintonkeun kehadiran Gusti, baris mintonkeun kemuliaan Gusti ka bangsa anu kantos ngarebut peti perjanjian eta. Bapak Ibu sadayana anu dipikasi ku Gusti, hiji mangsa bangsa Israel bade nyandak peti perjanjian. Tapi kumargi aya masalah di perjalanan, peti perjanjian ieu disimpangkeun ka imah Obed Edom. Salami 3 bulan. Naon anu kajantenan sareng keluarga Obed Edom? Saprakna keluarga Obed Edom kasimpenan peti perjanjian, keluarga Obed Edom nampi berkah Gusti anu luar biasa. Salami 3 bulan keluarga Obed Edom saeusi imahna diberkahan ku pangeran. Bapak Ibu anu dipikasi ku Gusti, tabut perjanjian atanapi peti perjanjian ieu ngalambangkeun kehadiran Gusti. Di mana aya Gusti di dinya aya pitulung Gusti. Di mana aya Gusti di dinya aya mujizat Gusti. Di mana aya Gusti di dinya aya berkah Gusti. Kitu oge Bapak Ibu kangge urang sadayana salaku putra-putra Gusti, hayu urang hadirkeun Gusti di tengah-tengah keluarga urang. Lamun Gusti hadir di tengah keluarga urang, di dinya baris aya kawasa Gusti. Di dinya baris aya pitulung Gusti. Di dinya baris aya mujizat Gusti. Di dinya baris aya berkah-berkah Gusti. Koncina mung hiji, hadirkeun Gusti di tengah keluarga urang.
Kumaha carana urang ngahadirkeun Gusti di tengah keluarga urang. Kahiji nya, urang bangun hubungan anu raket sareng Gusti. Ajak saeusi imah urang kangge dongkap ka Gusti. Urang wangun mezbah keluarga di paeuneunan Gusti. Di mana di mezbah keluarga ieu aya doa, aya pujian, aya penyembahan di payunan Gusti. Bapak Ibu sadayana nu dikasih ku Gusti, upami Gusti tiasa ngaberkahan kulawarga Obed Edom, urang Gad, sanes umat pilihan Gusti, tangtos Gusti tiasa ngaberkahan urang. Komo urang mah umat pilihan Gusti. Urang ku Gusti parantos disaur, urang ku Gusti parantos disalametkeun, urang ku Gusti parantos dipaparinan hak jantan putra-putra Gusti, tangtos Gusti memperhatoskeun urang. Koncina hiji, hadirkeun Gusti dina kahirupan urang. Hadirkeun Gusti di tengah-tengah keluarga urang. Hadirkeun Gusti di tempat pademelan urang. Hadirkeun Gusti di tempat usaha urang. Hadirkeun Gusti dina sadaya aktivitas urang sadaya. Naon anu dipidamel ku urang, sadayana tiasa lungsur langsar, kumargi naon? Kumargi Gusti hadir. Kumargi Gusti aya di dinya. Bapak Ibu, upami urang sok angkat-angkatan, sameme angkat-angkatan urang sok ngadoa. Kunaon urang sok ngadoa? Supados Gusti hadir, Gusti nyarengan, Gusti ngaberkahan, perjalanan tiasa lungsur langsar. Urang sadar ya, yen kehadiran Gusti nyandak pengaruh anu ageng. Kehadiran Gusti nangtoskeun pademelan urang. Jantan, hayu urang hadirkeun Gusti dina kahirupan urang. Hayu urang hadirkeun Gusti dina pademelan, dina usaha, dina studi, dina sagala rupina. Kumargi urang sadar, di luar Gusti, urang teu tiasa barang damel naon-naon. Hayu hadirkeun Gusti dina kahirupan urang. Mugia pedaran kitab suci dina dangat ayeuna tiasa ngabekelan urang sadayana. Gusti Yesus ngaberkahan, hayu urang bade ngadoa. Hatur nuhun Gusti Yesus. Gusti parantos ngemutkeun ka abdi-abdi sadaya supados abdi-abdi sadaya ngahadirkeun Gusti dina sagala rupina, di kulawarga, di tempat pademelan, usaha, di sakola, di mana bae Gusti hadir di dinya. Hatur nuhun Gusti Yesus, hatur nuhun. Abdi nyanggakeun panada mung dilebat nami Gusti Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Gusti Yesus ngaberkahan.